kau siramkan. Ih, eta Percuma jelema nyanyi. Pupuk kau taburkan pada pohon. Ah, nyanyi cuy cerita nama. Cager meureun jelema teh. Mati Kenapa? untuk selamanya. Rereng, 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 rereng. Alah, sia. Cah, Cuma aja nyanyi lain. Lain, aing keur aing latihan adan. Goblok sia. Aing lagi senang hatiku tadi nama. Aing ulang tahun. Saha, Ceu? Itu orang Kalijati. Itu ngalah naon eta? Alas, iya dun sampe. Nek dikumahakeun? Rek dipake nambalan jalan tuh barolong. Aduh, pakai dia nggak disanggu setan goblok siapa. Banyak aing pakai nambalan jalan ku daun sampah. Nya bising gitu orang mah. Ya kecuali jalannya khususnya diasakan. Ya, Ceu, urang teh kamari ieu sana ka Uci teh ieu nya kamari erakeun teu puguh. Naon? Uci kamari eta duder pasnya kunaon? Eta teh tukang ojek goblok. Tukang ojek. Oh. Kunaon kunaon emang? Aing teh pantas undangan di Purwakarta. Heeh. Mana datang sorangan, aing mah manggil henteu, aing mah ngondang henteu, sugan aing mawa surat undangan ka ojek. Oh. Dia manganterkeun henteu, datang sorangan. Eh, Ceu arek ngojek. Oh, ceng teh daripada aing leumpang ke suku aing mondokan. Terus kumaha tah? Sabaraha ceng teh panganterkeun ka imah? 20.000 we cenah, Ceu. Ceng teh mahal-mahal teh itu bisa 30. Saking kumaha teh nya. Aduh aing. Aing mau ditekan 30.000 ceng teh. Terus cenah 20 we ke coba cenah ngararisan. Geus 20 salaman aing teh tadi. Deal, oh. Aing mangkat teh balik jeung ojek. Oh, Nepi imah teh ku aing. Beres 10.000. 10.000. Oh, ngadat ong. Tah, kumaha tah, kumaha cenah kumaha? Ini naon maksudna, Ceu, cenah ieu mere 10.000. Cenah, oh, ya emang kudu sakumaha aing, kudu mere setengah juta goblok cai aing teh. Oh. Oh, apan perjanjian aja tadi cenah ti ditu 20.000 nepi ka imah. Heeh. Itu cenah mere ngan 10. Cai aing teh oh nya, oh, naon sababna? Sia ngilu tumpak jeung aing bareng cai aing teh. Bener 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 bener. Oh, lamun sia hayang dibayar 20.000 teh ku aing Terus tunggu di ditu nya. Sia duturkeun lumpat. Kangen aing. Oh, bener. Goblok cek teh sia hayang bayar full, ari sia ngilu tumpak. Sia gratis goblok. Oh, bener bener bener. Oh, cenah pan motor motor uing. Oh nya paduli kudu sia ngojek cai aing teh. Oh, bener, oh, bener. Eh, terus kumaha cenah, Ceu? Manehna? Balik sama manehna motor tinggalkeun. Tinggalkeun. Oh, di motor dibawa tuh hayang cenah. Aduh, aing Udah itu kesal aing. Aing ngiridit motor lila-lila cenah ngojek baru 10.000 perjanjian 20 wah caprek lumpang mana teh. Balik kembali ke Jakarta. Oh, balik ke Purwakarta motor ini gak goler ini. Aduh, urang mah sugan aya naon kamari teh kuat ruas. Eta teh keur cowok budak di imah. Motor. Kita balik ya mungun motor gede wae. Cicing we baru nya. Betaheun meureun ku aing. Nafsu meureun. Merangsang motor. Eh, terus sok kata kalau di silo banyak ya uing mah tah. Oh. Ah, kesek wae ke dibere urutna. Ah, aing teh balik ah. Anu suwe urang teh kuat lompatan nanyakeun aing geus sugan teh aya naon kamari pasarea teh. Ayeuna naon bising diperkosa aing malah. Bangga boga euceuh hiji-hijina teh aing ah. Aduh teuing.